Segala rupi piwarangan Kanjeng Nabi teh hakikatna piwarangan Gusti Allah. Da Kanjeng Nabi mah tarawantun miwarang ka umat upami teu acan aya piwarang ti Gusti Allah. Sedengkeun sagala piwarangan Allah teh piuntungeun, pisalameteun, pisehateun, pitentremeun, pibahagiaeun ahelatna pi surgaeun. Nu mah bisa tungtung ngalaksanakeun parentah Allah mah jangan butuh dihalangan dengan apa-apa. Sejuta halangan, 1000 gangguan, bisa eutik anu bantuan atuh nu nyiliwuri laksanakeun weh, da jaminanna kebahagiaan di dunia, ketentreman, kebarokahan akhiratna surga. Dicarek we ku Kanjeng Nabi sok sanajan keur babari ngalariki lancar usaha rumah tangga bahagia laki rabi keur harmonis usaha tenang lancar bari hirup pinuh ku kabungahan ngan hanjakal ngalah kabungahanana tina jalan nu dicarek ku Kanjeng Nabi nyaho nu iman nu Islam eureun we keur naon bahagia saliwat di alam dunya. Sagala gampang sagala babari lamun kudu sangsara sapapanjangna di alam akhirat. Da sagala rupi panyarek Nabi teh eta teh panyarek Gusti Allah. Naon wae perkara nu dicarek ku Gusti Allah eta teh picilakaeun, pirugieun, pisangsaraeun, pibalangsakeun akhiratna pi nerakaeun. Nauzubillahi min. Naon jadi cinta teh? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia teh ngaji hees. Masya Allah. Tak itu ngeunahna Pak Kapolsek ngaji ka daerah ieu teh ku pohoanana. Heupeun ngaji jeung nu pohoan mah teu olok bahan nya eta we unggal ngaji. Teu sulit milari materi da poho di poho deung. Kita teh nyeri hate. Teu nyeri hate. Kedah curi. Jadi gampang dititah teh hese dicarek. Jadi upami aya jami ngangkeun cinta, aku cinta padamu, aku rindu padamu, aku sayang padamu. Dititah barangga dicarek harese, eta teh cintana cinta palsu. Anu palsu payu mah. Ari huntu. Bapak Gubernur nyanak artos 100.000 ngan palsu. Tukang kuli ngarit nyanak artos 5.000 nanging asli. Balanja we duanana. Pak Gubernur balanja, tukang ngarit oge balanja. Sanu bakal menang balanjaan? Tukang ngarit walaupun hanya 5.000. Yang bebanyak pun manusia, tukang kuli namanya tukang ngarit. Tapi dah asli payu we. Sok sanaos dicandakna ku Gubernur bari 100.000 ai ngaran palsu mah moal payu. Hoyong payu. Hoyong payu. Hoyong payu. Hoyong bade diical. Goblok gitu. Lamun urang hayang payu kudu siap jeung dijualna. Cuma hayang payu dijual moal. Pak RW pangawiskeun lorompok kitu hoyong payu. Atuh Pak RW teh ngiring usaha dulur di tepungan, baraya di sumpingan, bagi di tepangan, masyarakat di bejaan. Nah itu badan-badan anu ngagaluhna itu bade diical teh ya moal. Kan goblok begitu. Nyopekeun ngerakeun. Lamun urang wantun bade hoyong payu kedah siap sareng di ical. Hoyong payu bade di ical. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Cek ibu, cek bapak, nah saha nu bade ngagaleuhna kitu meureun. Saha nu rek meulina eta bejandigana. Nu mawi urang teh ngaji teh sing nepi ka ngarti, belajar sing dugi ka paham, ngaos sing dugi ka kahartos, nyangan ilmu sing nepi ka tilu. Dalamun ngaji na nepi ka ngarti, ngaos dugi ka kahartos, belajar dugi ka paham,
bakal menak keterangan nu langsung tinu Maha Agung, nutos diwartos-wartos bareto ku Gusti Allah, nutos di umum-umum ti kapungkur ku nu Maha Agung, geus dibeja-beja ti baheula ku nu Maha Kawasa. Ira bebeja ti baheula. Kumaha dawuhan Allah tingali dina surat At-Taubah ayat 111 Al-Qur'an. Surat naon? Ayat sabaraha? 111. Kumaha dawuhan Allah? Nyaut teuing. Sing sering harus eta biar kita tetap berusaha ingin jadi manusia laku di hadapan Allah. Kumaha dawuhan Allah? Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Surat mana teh? Taubah. Ayat seberapa? 111. Kumaha dawuhan Allah? Mobil. Innallaha sabener-benerna Gusti Allah, make inna didinya teh li taukid ceuk santri mah. Apa maksudnya? Supaya yang membaca ayat itu, yang mendengar kalimat itu terfokus pada makna yang dibaca itu. Innallaha sesungguhnya Allah ishtara meuli Allah teh. Sanu meulina Allah. Bade diucap menyebut moal kene eta mah min ablagil goblok. Min ablagil pan ablag teh apa lutab dia nya? Abdola ahsana akroma ablag. Min ablagil goblogin tinupang goblok na negara goblok ti antara jelema goblok berarti super goblok. Aplaha mah pangbagjana ieu mah ablago mah panggoblokna. Iya. Allah nu meulieuna teh nu payu dikasurgakeun, nu teu payu dikanarakakeun. Hoyong payu bade diical kakara eling. Perlu ngaji teh. Moal sia-sia hirup di alam dunia, moal gagabah ngagunakeun harta, moal gagabah ngagunakeun jabatan, moal gagabah ngagunakeun tanaga, moal gagabah ngagunakeun waktu, moal gagabah ngagunakeun pamajikan, moal gagabah ngagunakeun salaki jeung anak. Naon deui? Bismillah, mitoha ge moal gagabah ngagunakeun mitoha. Pang bager-bageurna mitoha. Mimitingan nu ngalahirkeun ngabiayaan ngasuh sajabana nyokolakeun masantrenkeun eta peungeunah dibikeun ya Allah jeung teu menta buruhan di salirana ngurusna teh. Oh, diruksak kumanehanna pisan. Nepi ka nini nepi ka ruksak manehna oge. Nepi ka pompetna we. Naon pompet teh? Nu luhur ompong nu handap lepet. Manehna ge milu ruksak. Ceuk urang Jatiwangi mah bulujul. BAKN. Naon? Naon BAKN teh? Batan asup kalah nilem. Astagfirullahaladzim. Ahai. Ya Allah. Keksir maho. Oh gitu. Hah? Dari pengalaman. Nah. Tapi orang sing emot. Sok sanaos abdoh bade ngagawe Gusti nu Maha Suci rek meuli.
cantang tu sadayana laku dipainu nu maha agung, can kantenan ditarima sararea ku nu maha kawasa, can pasti setiap jalmi dibeli ku nu maha suci. Mengapa? Dawuhan Allah tadi teh, innallaha ashtara, sesungguhnya Allah meli, tapi minal mu'minin. Dawa ngameli sakit jangan iman. Allah teh meuli sotek di zaman nu iman. Ayo, saya ulah benar. Jadi yang laku hanya orang yang beriman. Hanya nu iman. Nu salamet nu bagja adalah orang iman. Mata Allah teu eureun ngadawuh dina Al-Qur'an kalimah ya ayyuhallazina amanu, sok baca kalimah ya ayyuhallazina amanu dina Al-Qur'an sampai dibulak-balik ku Allah 88 kali sarua jeung pemilihan pala serentak dan desa ayeuna 88 desa. Maka semua muga-muga sing kapilih nu 88 teh juga amanah mereka itu, iman yang betul-betul iman. Terpanggil dengan dawuhan Allah ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu taqullah, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyam, ya ayyuhallazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu, ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dzikrillah. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Pokoknya 88. Kudu dibaca kabeh atuh subuh manteh. Man pas cocok sareng di Kabupaten Sumedang ayat ya ayyuhalladzina amanu 88. Desa yang akan bertarung, yang akan tandang, yang akan Makalangan, yang akan begitulah. Ya udah sama 88 desa. Bisa kebenaran begitu ya? Cocok. Daek jadi cocok. Ibu Daek dicocokkan? Bapak Daek jadi cocok? Ibu Daek dicocokkan? Sing rumah sa ibu teh boga barang anu kurang. Bapak boga barang anu leuwih. Nu leuwih butuh kuno. Kurang. Kurang. Tadi juga dikatakan walaupun beda-beda pilihan, walaupun beda-beda etana, tapi harus tenang tentram. Jadi nu laku mah ukur zaman nu iman dan nu salamet ke jalma anu iman. Maka kita berusaha untuk jadi manusia yang beriman. Tandanya betul-betul melaksanakan panggilan Allah, panggilan Rasulullah. Selama dalam itu jangan takut. Ada corona, ada corona, ada kolornya. Kamu sih itu namanya wabah. Kalau wabah manusia datang palang dia maut, kan mautnya nggak maut sahib, asal dalam keadaan ini. Dia mau kalah ngerong di imah tuh keluar ngaji di pregon. Goblok teh. Kan tadi juga kalau melaksanakan perintah Allah jangan takut, selamat, bahagia, tenang, tentrem, kaya raya, hati kaya, akhirat disediakan surga. Mengapa? Munur. Melawan arus
yang dicarek oleh Allah, yang dilarang oleh junjunan, mau melaksanakan. Bagaimana kalau modal dalam keadaan begitu? Sedangkan kalau modal sedangkan kita tasdid segalanya, sedangkan biar tegas, sedangkan kesini jangan tak biar semangat. Mata rojulun ala ma'asya alaih, mati seseorang, mau laki atau perempuan, mau duda atau janda, mau perawan atau bujangan, rek kurang kota, rek kurang rek nu penek, rek nu pesek, rek nu rek tukang cengek, rek tukang kangkung, rek kurang cikaresek, rek kurang Bandung. Matinya itu alama asya alai, mati itu bagaimana kebiasaannya, bagaimana hobinya, bagaimana kegemarannya. Mun biasana gapleh tong aneh, lamun pae keur mubetkeun balak benok. Gak biasaan musuh poho maghrib poho isya tong aneh lamun tiku jubar kana baskom. Ibu sak sering nyarekan salaki tong aneh tas nyarekan dulu baik. Siapa tahu kematian itu. Ya saja Jaipong bisa mati sedang. Saya sudah menyaksikan 3 orang, bukan menyaksikan dulu, bejak. Sangka waing selalu Jaipong. Tara ya, cari lasare tara lalajo sungguh. Kerjai pong kerkikian, tak. Blang tuh belum terus mati. Kemudian gitu mati dalam keadaan begitu. Mata rojulun alama asya alai. Kalau kita biasa melaksanakan sholat, melaksanakan berjamaah, melaksanakan kepengajian, bisa jadi mati kita setelah ngaji. Amin. Mau ngaji, setelah sholat, mau sholat, atau dalam keadaan sholat. Itulah. Maka jangan dihentikan ngaji, dihentikan. Untuk apa diramaikan maghrib ngaji subuh? Ulah amprok mah. Sebel ada. Musafahah biasakan, al musafahatu tazidu bil wuddi. Bersalaman itu apa antal apa nih? Bersentuhan. Si eta mah tara babantu ka aing nu. Berantal. Lamun yang dibantuan, bantuanlah orang. Bersentuhan tangan itu artinya bersalaman itu tazidu bil wuddi, akan bertambah-tambah dalam kecintaan. Cuma salapan salam corona. Pantasnya lamun pemerintah orang subuh bersuara maghrib ngaji, subuh berjamaah. Danya itu yang akan melamaikan. Orang pintar getol ngaji bakal jadi jelema pintar, getol berjamaah bakal jadi jelema bener. Getol ngaji getol berjamaah pintar bari bener. Ngaji mah sok ngantara berjamaah pintar tapi itu bener. Etak nu jahat mah pintar tapi itu bener.
lamun nu bodoh teu bener kawas bodoh tukang ngarit tukang macul mun jahat paling-paling maling jauh maling sampel maling gedang maling dogang pengalaman. tapi lamun jelema geus pinter doktoran geus pejabat mudah menteri apa lagi oh dia nyebut presiden yang nyebut lamun geus jahat ya lain maling gedang maling sampe maling cau duit negara timil 2 juta miliar nepi ka triliun da eta rusakna duit negara teh kudu kararit. Alhamdulillah pejabat di sini ikut ngaji, insya Allah satungtung bener mah salah. Ya, moga-moga selalu salamin, amin. Barokah pengajian insya Allah. Barokah pengajian. Anal khalqahum iyalullah, kan gitu? Dawuh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Semua makhluk adalah keluarga Allah. Wa khairu iyalih ay pang alus-alusna. Keluarga Allah anfa'uhum li iyalihim. Anu mere manfaat ka kulawargana. Ka garwa ka putra. Tapi moal aya nu bisa kuat wala yastati'u ahadun, tidak ada seorang pun yang bisa betul-betul baik terhadap kulawarganya kecuali orang yang selalu mengajak, menuntun, menghayu-hayu. Cicing dengekeun lah. Mengajak, menuntun, menghayu-hayu, menggiring-giring, menggerok-gerok ila babillah, pada pintu Allah, yaitu ridho Allah. Ibadah, salat, zikir berjamaah, ngaji seperti pimpinan kita Bapak Bupati harus maghrib ngaji dan subuh berjamaah. Ayo ulah amproknya hese atuh. Sementara eta sementara sekal bablasan. Tapi alhamdulillah Bapak Kapolsek, Bapak Pak Samad tidak membatalkan ngaji. Kalau membatalkan rasain loh. Cek Pak Kapolsek waing dilaporkan ke Bupati. Oke. Biar aku bertemu dengan Bupati keur hese amprok jeung Bupati teh. Rek diantar ke Pak Kapolsek. Mangga Pak Kapolsek. Insyaallah, Pak Camat insyaallah. Abdi antar. Yang amprok jeung Bapak Bupati. Bawa kabeh ajengan ke ditu. Nyai sorangan matu sawan. Yo dirembuk. Iya. Alhamdulillah. Jadi sok sanawas urang teh jami can kantenan tadi kinaon? Laku di payuna nu maha agung, dibeli ku Gusti nu maha suci, diatarima ku nu maha kawasa, kecuali orangnya beriman. Mahal iman teh. Tah janten nu iman mah pasti laku, payu, jangan meragukan. Asal maut husnul khotimah. Tadi ki bagaimana kebiasaannya ya? Kebiasaan gitu ya gitu. Kebiasaan eutnya eut paeh nang nuju eut. Lain eut susu. Nah, begitulah. Jadi bagaimana kebiasaannya? Maka biasakan ngaji maghrib, biasakan subuh berjamaah. Tah nu iman mah salamet nepi ka mana we. Nu salamet bukan yang tidak kena corona, yang tidak kena puting beliung, yang tidak kena tsunami, yang tidak kena longsor, gempa,
flu hayam, leutik manuk, flu hayam, none lain eta nu salamat mah anu mawa iman Islam. Walaupun terselamatkan dari corona, terselamatkan dari flu hayam, terselamatkan dari gempa, terselamatkan dari puting beliung, terselamatkan dari banjir, dari tsunami, sumanta. Tapi yang selamat yang bawa iman. Walaupun selamat dari yang tadi tidak bawa iman, tetap celaka. Na'udzubillah min. Jadi zaman nu iman mah payu dahreupun Allah. Kajian hina ceuk jelema keur manini-nini nyopeot malarat. Imahna butut sisi gawir hanapeun ruyuk awi. Botak deui. Ya, atawa kagolongkeun anu RSSSSSS gitu. Rumah sangat RS, rumah sangat sederhana sekali, sisi solokan saat, sendal sisirangan, sarung soe. Sempit sekali. Tapi ada imannya orang itu, laku di Painun Agung, dibeli ke Maha Suci. Tapi kajian benghar, luhur, pangkat, pinter, termasuk anu babari rizki, lancar usaha, imahna bertingkat, mobil mengkilat, duit berlipat-lipat, balongna gede panjang ngajepat, lolobana lauk sepat, kesehatnya boga pangkat, pamajikana oge Opat. sehat. Opat opat hiji ge pasea wae sugan we dua mah teu pasea kilu jadi akur, opat jadi barokah. Nah, maneh kahayang. Nah itulah. Tapi tidak bawa iman, sekaya apapun, setinggi pangkatnya, sebagai mana uangnya banyak, tapi tidak bawa iman. Nauzubillahi min dzalik. Boro-boro kudu dibeli ku Allah, moal diliuk-liuk acan. Hoyong payuk. Ayan. Hoyong payuk. Bade diical. Apa yang dibeli Allah orang iman itu? Satu cek Allah. Anfusahum. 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 Yaitu awakna tanu dibeli ku Allah jalma iman teh. Naona? Mana awak teh? Tuh nembok awewe kadeuleu pisan. Mana awak teh? Eta mah susu. Awak mana? Sidik tukang tukar itu. Dah ente ge sarua lah. Cuma apa ini gedang jeung nu kitu. Moal kelas gedang mah. Itu mah Sidik. Jadi awak mah sanes ieu. Di mastaka dugi kasam, di hulu nepi kasu, di babatok dugi kacok, eta teh awak. Harusnya zaman nu iman mah eusi mastakanya, arti pikirannya, penglihatannya, pendengarannya, pembicaraannya, langkahnya, diamnya, itu semua dihargai oleh Allah. Duduknya salik ke orang di pangaosan 1 jam saja duduk. San kabejakeun ngartina jeung apalna ada pohode-pohode kan. Ku calik ka di pangaosan, asal nu calikna jalma iman.
bari sajam calik eta teh langkung saya tibatan salat sunnah 1000 rakaat, langkung saya tibatan ngalat 1000 nu teu damang, langkung saya tibatan jajak jenazah 1000 jenazah satu kali, apalagi ibu-ibu sering ke pengajian. Betul. Cuk saha? Sia mah ka aing nuding. Ya dulu potongan aing ge saru aja bisa Ipin. Aing teh gundul. Cik atuh deuleu heula aing nyarupakeun. Asa ka bina-bina teh. Upin Ipin cenah tembok. Sakieu ganteng na da leuwih teh leuwih ti sakieu. Siapa eta sakieu gantengna nya dengan sakieu gantengna. Nya dibandingkeun jeung si Ipin mah sok ranaikeun nya piraku. Tak mikir dulu kalau rek ngomong teh. Kulan. Tong bari ngabalieur ngomong teh nya hareup atuh. Ulah salengan. Pekareplah kumahayangna we. Tah, jadi jalma nu iman calikna di pangaosan. Itu masya Allah dihargaina ku Allah jalma nu iman. Allahu Akbar. Tapi sok sanaos linggihna sade dinten ti enjing ngiring linggih dugi ka siang, ti siang linggih deui ngiring-ngiring tepi ka magrib, tepi ka isya, tapi tidak ada iman. Moal aya kaalusan sakeprul-keprul acan di Penu Mahagung, moal aya sakeslak-keslak acan kasayan, artinya tidak berarti kalau tidak pakai iman. Maka alhamdulillah kita dijadikan orang yang beriman. Semoga iman kita terus lemah mati. Nunggu subangga semoga sektor Inggris biasa nunya. Dajan. Musuh kayang lila. Nyahu jadi campeng siap. Nah. Nah, ya. Cangkeng gitu. Ini nyebut cangkeng itu bang cangkeng. Tawar sadayana digaleuh ku Allah teh. Asal iman. Dan iman mah teu seueur padamelan tapi agung ti Gusti Allah. Mantap Nabi waktu Isra wal Mi'raj pernah melihat ada sekelompok orang sedang tanur. Naon atuh? Sedang menanam padi. Eta barantuan salah atau asa-asa da inget jelema sarua. Sedang menanam padi, terus sampai selesai menanam padi, begitu melihat menengok ke belakang sudah panen. Kararoneng sudah dibuatin, maka panenlah orang-orang itu. Sudah hasil panen 100 ton, nengok lagi ke belakang sudah dibuatin lagi, dibuat lagi, panen juga 100 ton terus menerus, sehingga Nabi kaget. Jibril, kenapa orang itu tanur hanya 1 kali tapi panen terus menerus? Siapa itu? Itulah umatmu yang selama di alam dunia menanam kebaikan, sholat, dzikir, tasbih, baca Quran, hanya capek sekali di alam dunia, tapi mendapat pahala tidak ada akan habisnya. Tidak ada habis, terus nanti sampai kapan tidak akan ada hentinya, terus menerus membuat panen. Dan urusan dunia mah agan akhirat mah hararampan. Salat 2 rakaat meh subuh disebut qobla subuh atau salat fajar 2 rakaat. Sabaraha jam 2 rakaat? Nah. Teman-teman rusuh menit anu. Eta teh langkung saya tibatan dunya jeung saeusina. Coba gama dibikeun di dieu ganjaran di sahawe oge. Kenapa? Gama kawadahan salat 2 rakaat wae satu adzan subuh langkung saya tibatan dunya jeung saeusina. Dunya nangan sagede kieu itu lebih alus tibatan dunya. Maka ganjaran nanti diberikan Allah di alam akhirat. 2 rakaat.
acan salat duhana 8 rakaat tunggal poe, acan salat witir Nabi 11 rakaat tunggal wengi, acan tahajudna 40 rakaat. Nya acan. Udah beda kitu pengen ngeuleuh beda kitu 40 rakaat keding dah. Beda. Komo salat subuh. Salat subuh berjamaah itu lebih baik daripada salat semalam suntuk salat sunnah. Apalagi salat subuhna hari Jumat. Apalagi salat subuhna hari Jumat di Mekah. Di sini aja di Cisarua. Qobla subuh 2 rakaat subuhnya berjamaah. Allah, panennya gede jaga di poe kiamat. Jadi walaupun miskin dalam penglihatan manusia, rajin berjamaah akan melebihi kayanya orang terkaya di dunia ini. Lamun kayanya tara subuh-subuh aja. Tapi walaupun sama-sama subuh, tetap ada perbedaan nanti di hari kiamat. Ada orang miskin dulu mengadakan simposium, mengadakan tak itu bantuan seminar. Seminar. Ada apa seminar? Ingin memusyawarahkan dengan kalian, tapi orang miskin ngumpul. Nu malarat, nu miskin, nu kokoron, nu kagablog, ngariung kabeh. Dipimpin aja penumpang miskin. Ketua umum adalah sia yang paling miskin. Nah, maka keputusannya bagaimana sekarang kita? Nabi mumpung ada, mari kita minta doa dari Nabi. Minta apa? Ya ingin kaya. Kan kalau kaya kita mau sodakoh karibro, ngebantu karijung, ngebelaan kari angkat, eka Mekah karibra. Kan gitu. Kayak masjid ruksak sodakoh karisok. Kan orang madak batur eka Mekah ukur ceri kilawang imam. Tur kabita. Betul ini labbaik Allahumma labbaik. Makalah lebay. Gitu. Maka sampailah putusan itu yang dipinta. Maka diutus 2 orang menghadap Nabi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, alhamdulillah datang ke sini. Ada apa? Saya habis simposium, hadis seminar, terus berkumpul, musyawarah. Maksudnya mau minta kepada baginda ya Rasulullah. Doa apa? Ingin kaya ya Rasulullah. Maksudnya ingin kaya. Kan sedekah gampang, ke Mekah, ibadah gambil, doa nabi Kanjeng Rasul. Ya, saya kata Rasul, salam kepada semua para masakin, para fukara, para tegablog. Kaditunya salam dariku kata Rasul. Dan beritakan 3 macam. 1. Kalau orang kaya membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, disertai 1 kali baca itu 1 kali sedekah 100.000. Tapi orang miskin maca la ilaha illallah 1 kali boro-boro sedekah manehna ge bereun. Tapi asal sami karena Allah cek Kanjeng Nabi eta teh gede keneh ganjaran nu miskin bari teu bisa sedekah, eleh ngelehkeun anu beunghar bari sedekah 100.000. Tok mending mana? Mending beunghar bari saeutik ganjaran, teu mending keneh gede ganjaran tapi malarat. Yang kedua, kalau sama-sama ibadah, yang miskin ngaji, yang kaya pun ngaji, yang miskin baca Quran, yang kaya baca Quran, yang miskin puasa Senin Kemis, nu miskin beunghar ge puasa Senin Kemis. Rajab tamat nu miskin, nu beunghar ge tamat sebulan Rajab berpuasa. Kemudian sama berjamaah, sama zikir di tengah malam. Tapi nanti di hari kiamat nanti payun ke surga cek Nabi anu miskin. Hisabannya galamet nu miskin mah. Nu beunghar mah dihisab imah, dihisab mobil, dihisab motor, dihisab sepatu bangkung menang lanjut. Wah, banyak yang dihisab.
pan aing nu miskin mah dihisab ge aya sandal gerasi sirangan oning hiji hejo hiji rajeun sarua hiji nomor hejo nomor 8 hiji nomor 10 hiji sarua nomor 8 katuhu kabeh bari geus ditalian ku rapia teh sakedeung dihisabnya maka masuk surga duluan. Masuk surga duluan. Bedanya berapa ya Rasulullah? Bedanya hanya setengah hari. Tapi hari di hari kiamat sehari adalah 1000 tahun. Biyaumin kana miqdaruhu alfasana. Satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun di alam dunia. Jadi orang miskin sudah enak-enak di surga, sudah ngukupan bidadari di surga, sudah makan-makan yang enak di surga. Sedangkan orang-orang kaya masih dihisab dong. Dihisabnya itu berarti 500 tahun bedanya. Nabi Sulaiman sama Nabi Sulaiman tukang ibadah, tidak pernah maksiat. Nabi Sulaiman hartanya digunakan di jalan Allah, tapi karena ada kelebihan dari nabi yang lain, bedanya 40 tahun. Kenapa kita mah sampai 500 tahun? Beda kamu dari anak. Beda ngagunakeun anak. Urang mah banyak terganggu salat oge. Nabi Sulaiman tidak terganggu dengan harta walaupun kaya. Pan urang mah boro-boro nepi ka kaya. Salat nu jadi pokok segala ibadah, moal nepi ibadah urang lamun teu diterima salat. Maka Isra Mi'raj ini peringatan kewajiban salat. Dari mulai diwajibkan Allah kepada Nabi dan umat-umatnya sampai sekarang sudah lama, sudah 1442 tahun, karena wajib sholat itu sebelum hijrah. Sekarang tahun hijriah 1441, sebelumnya sudah wajib, maka 1442 tahun. Mata aneh lamun urang diayakeun teu wauh kana sholat, geus hilang sholat. Tapi godaanana kan tadi kita harta, tahta, naon deui? Wanita, tambah ini mah kuota, poso. Leuwih jahat kuota sebenarnya. Setan gepeng tanu sok beuki kuota teh. Kadang-kadang setan gepeng mah kasopanan eueuh. Salat kalawara gara-gara setan gepeng. Ibu teu saeutik gara-gara boga setan gepeng dipanggil ku setengah dibawa ka mamana dibawa gegeroh dibawa setan gepeng. Kapung mah kana ceuli dicocokan. Beri gitu ngagero tadi kita siuhan kita celin ada lagu kusaha setan gepeng. Maka dipanggil kusaha lagi mah hare-hare setan gepeng di kamar meh keur sasapu di luar di tengah imah. Setan gepeng manggil dak buru-buru cokot atau saya nelpon gede-gede. Tapi titah kusalaki. Padahal dititah kusalaki ya Allah nu tadina sunah ge jadi wajib. Lamun tengah peuting setan gepeng manggil udang. Halo, siapa ini? Aku dong, masa lupa lagi. Jadi bagaimana? Besok ditunggunya di bawah tangkal-tangkal tersem. Hah? Itu setan gepeng. Nah, salaki gerasau. Ya siap, gitu. Salaki pada ayah hareupeun salaki hiji peuting meureun lapar mah nasi goreng. Lain usung nyatu wayah kieu mah. Oh. Lain urang dia. Itu urang-urang ditu sok aya kitu teh. Jadi perhatian keneh ka setan gepeng. Budak oge ku setan gepeng mah hece dicarek geus asik bageuna. Jang dibageula. Bentar. Kok ini nunggu situ? Ku bapak nak jangan kan bade ngosok di bageula. Kabok dulu. Itu setan gepeng seperti itu. Banyak orang yang bercerai gara-gara setan gepeng. Bisa mencuri gara-gara setan gepeng. Jeung teu sopan aya ajengan cumping. Tuluy main hayang moto ajengan. Eta palih payuneun teh ustad. Da kokod luhureun ustad.
Selfie loh. Geus leungit kasopanan oge. Gara-gara setan. Tong bisa di halaman itu tuh nyaho aing mah. Da geus teu asa-asa eta geus. Eta hokot hampir ngadupak mastaka ajengan. Dok tutup. Itu gara-gara setan? Allah. Jeung baharang hakana ge leuwih tibatan pamajikan setan gepeng. Lomba mah bisa kujuk-kujuk si eta kudu 50.000 paling mahal paling murah 30.000 eta kitu. Tipe ting hayang nelpon setan gepengna geus lapar. Da ini ka mana Pak? Itu kan ada konter muka kana. Do. Nya ieu mah di ditu. Jadi itu. Hah? Jadi itu. Cane sim kuring mah datara ngome HP keur ngaji kieu. Nah. Jadi jalma iman mah digaleuh sagala-galana ge. Dimastakan dugi kasampean langkahna digaleuh. Lengkah weh rek ka masjid. Masya Allah. Lengkah pertama ampunan Allah, kedua kebaikan, ketiga ditingkatkan derajat. Nu iman. Kan tadi ge calik sajam di pangaosan lebih ada tibatan salat sunah 1000. Kuat salat sunah 1000 rakaat. 500, 200, 100, 50. Sok dilelang dimurahkan. Jangan 1000 rakaat taraweh sebentar lagi tidak kita sudah Pak 30. Genap hari lagi. Berapa? Atau ngitung-ngitung lah siapkan lah. Sok taraweh. Entong 1000 rakaat, 20 rakaat salat taraweh. Itu bisa menghapus mata kodama min dambi, dosa yang telah lampau 2 rakaat ku agungnya bulan Ramadan dan agungnya sholat gitu. Entong 1000 rakaat 20 rakaat we mun imamna alus teh nggak teka pake sok lamun imam taraweh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim. Sok Ustaz acakan imam taraweh gitu. Da ibu-ibu mah geus teu parugu rarasaan. Budak moran yang nganjanela hayang ngajeun. Aki-aki ngogorowok di tukang. Cek aki-aki. Cek aing ge barudak tong eta imam teh pilih laeun geuning Fatihah ge ngayayai kitu. Waya kumaha eusanana inget teh sanggup rek balik cek aki-aki. Da nya eta aki-aki lungsur ti masjid cek nyepeng iteuk paloyong mulih ka bumina. Nepi ka lebaran teu ngelol-ngelol. Maot meureun. Boro-boro 1000 rakaat tapi dengan duduk asa yang duduknya orang iman Allah memberikan nilai begitu mahalnya. Naon digaleuh ku Allah teh jalma iman teh awakna naon deui wa amwalahum harta ge digaleuh ku Gusti Allah nu iman mah entong miliar triliun 100 juta 50 juta 10 juta 1 juta 100.000 50.000 10.000 5.000 2.000 asal keluar di jalma nu iman sangat dihargai Allah. Mengapa 2.000? Itu kebiasaannya. Cek orang itu tapi gitu. Dari minta maka Allah marzukni ya Allah belilah aku rizki. Dan kadang ya latif diwirid membabah rezeki bang yang dibaca ngarah lancar usaha.
Salat duha dipigawe beres muji Allahumma inna duha kawal baha bau kajeng seterusnya ngentak Allah marzuqi Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anjilhu ya Allah apabila rezeki masih di langit turunan ya Allah wa in kana fil bahri fa bal ardi fa atlihu lamun jadi masih ke jero bumi pangkaluarkeun wa in kana fil bahri fa atlihu mun si abdi pas pepete kurang jeung pedak masih kana di laut pangsumpingkeun wa in kana muharraman fatahirhu wa in kana mu'asiran fayasirhu lamun sulit milari susah ngalana gampilkeun wa in kana ba'idan faqarib mun jauh pangdeukeutkeun wa in kana qailan pakasirhu mun masih saeutik panglobakeun wa in kana ma'duman fa'ujidhu mun can aya pangayakeun Gusti eta ka Allah nyuhunkeun mah itu ngal jihad seseepan nyuhunkeun ka Allah nu ti langit kudu turun nu ti bumi kudu bijil nu ti laut kudu tunduk anu hese sing babari anu jauh kudu deukeut anu saeutik kudu loba anu acan aya eta teh kudu aya